Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah alladzi anzala alaihi al-Qur'ana hudan lin-nasi wa rahmah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala rasulir rahmah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi hudatil ummah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi ayatihil karimah al-muwafiq li hadhil waribah wa huwa asdaqul maqalah. Fa idza qara'tal qur'ana fasta'iz billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syafaati yaumal qiyamati li ahlil kabairi min ummati. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil hadratal mukarramina wa sadatal muhtaramina wa ashabal fadilah. Segenap para alimin ulama, para masyaikhil kiram, para kiai, para kasepuan bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, bil khusus para dewan guru setempat, khususil khusus kakersana guru sim kuring anu ti panggang, hapunten teu disebatkeun namina ta'ziman wa takriman bi ashabil hujjah. Urang doakeun mugia guru-guru urang sadaya sing ditambah panjang barokah umurna nu barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan para kiai urang sadaya mudah-mudahan sing dipandang tambah istiqomah dina jalankeun tugas agamana. Ya Robbal, teristimewa urang doakeun guru urang anu ti Cilongok anu memang dina wengi ayeuna teu tiasa hadir jalaran dina kaayaan uzur. Urang doakeun mudah-mudahan guru besar Istiqlal sing dipasihan sehat ku Allah Subhanahu wa taala sehingga insyaallah dina kesempatan anu sanes tiasa dongkap ke masyarakat Kapabuaran. Amin ya Allah ya Robbal. Segenap para panitia peringatan Hari Besar Islam Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sekaligus peresmian tasyakuran Masjid Jami Al-Falahiyah. Ieu loba amat acarana. Ngirit kejo nu kieu ngaranna. Urang doakeun ya para panitia, baik panitia acara maupun panitia pembangunan, mudah-mudahan segala rupi jerih payahna Allah balas dengan balasan yang berlipat ganda. Ya Robbal. Aparatur pemerintah bil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran, urang doakeun mudah-mudahan aparatur pemerintah anu hadir di tempat sejangiringan Maulid Nabi, mudah-mudahan Allah jadikan para pejabat anu senantiasa ningkatkeun kualitas imanna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah as'adakumullah. Syukur alhamdulillah dina wengi ayeuna urang sadaya kempel di tempat anu mulia di Nararaga Mikaeling
dilahirkeunana junjunan urang sadaya wastana baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hadirna urang dina wengi ayeuna, mudah-mudahan Allah jadikan sabab urang kenging syafaat jaga di yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Bapak Ibu jamaah sadaya, sakawitna simkuring ngisi acara ieu disuhunkeun ku panitia jam 9 geus nangtung. Makana aing jam 8 geus aya di dieu. Ternyata jam 11 aing kakarak naik. Ieu korupsi 3 jam panitia dia. Ieu argo mah jalan bae, ja tenang bae. Anu kadua tadi aya harewos ti panitia wayahna ka haji cenah ieu gubes anu ti Cilongok moal bisa dongkap. Terus ieu mah jadi pemain tunggal cenah. Waduh, ieu resiko pemain tunggal kieu ieu mangkaning eueuh deui nu tungguan ku aing ieu. Bener tah henteu? Kori geus beak kabeh, kori internasional, kori nasional, kori kabulaten aya kabeh. Bapak Ibu jamaah sadaya, memang hampir setiap tahun umat Islam di mana datang bulan Rabiul Awal sok antusias ngayakeun peringatan Maulid Nabi dengan berbagai macam cara. Aya nu ngayakeun muludan ngan saukur ngariung di masjid dijadikeun ajang tuker berkat aya. Bener tanda. Biasana ye RT paling carewet di masjid. Aya RT aya. Dengikeun aing ngomong teh. Biasana RT ngomong kieu. Bapak-bapak, ibu-ibu masyarakat Kampung Pabuaran, isuk peuting urang rek ngayakeun muludan. Wayahna masing-masing imah nyieun berkat minimal 5 besek bawa ka masjid, urang ngariung babarengan. Cek Bapak RT. Kadenge ku tangkorak jalma koret. Jalma gila aing nu koret ya. Punten eta nu koret mah sedekah mulut uji-ujian saya eta. Bener tah henteu? Karena koret. Eta nyen berkat mulut ngan saukur kejo sacentong, oreg sasendok, goreng tempe sakeureut. Karena koret. Cek nu koret ngomong kieu ka anak-anakna. Dak, ieu anak isuk peuting ulah yen ulin ka jauh. Wayahna ieu anak kabeh ngilu ngariung ka masjid. Sugan dia balik ti masjid menang berkat anu aya daging kotokan. Cek jalma koret. Ngan wayahna ieu anak ulah kumpul di satempat. Masing-masing jandela kudu aya perwakilan anak. Dibagi anakna ngariung di masjid. Horeng ieu RT geus ngincer bae RT. Begitu beres silsilah, beres marhaba, beres ngadoa, berkat dibagikeun ku Bapak RT. Datang ka imah horeng berkat seeta balik di bae ka imah. Hakan ku si anu koreta. Aya deui peringatan Maulid Nabi samodel kieu. Nyieun panggung. Ngan aing doang nu di panggungan ya. Bener tah henteu? Ieu lamun hujan teh kumaha sia? Hah? Ih, ngeunah beuheung balik. Laju aing ditinggalkeun. Oh. Orang gitu di dia banyak. Laju lamun hujan yang ditinggalkan. Oh, geus kula yakin ka panitia moal ngauduk lamun teu boga kalapa. Bener tanda? Orang Banten dilawan. Angin geserkeun. Insya aya peringatan Maulid Nabi diayakeun samodel kieu dulur. Ngondang kori, ngondang mubalik, apapun bentuk peringatan Maulid Rasul, selama di lebatna urang ngagaduhan tujuan ngagungkeun ka baginda Rasul, nimbulkeun kacintaan urang ka Rasulullah, yakin eta bakal menang pahala di hadapan Allah. Insya termasuk kumpulan urang dina wengi ayeuna. Ieu kula husnudzon ka Allah, yakin masyarakat Pabuaran ngayakeun peringatan Maulid Nabi karena dasar cinta ka Rasulullah. Betul?
ternyata wajar jeung munasabah umat Islam ngabuktikeun cinta tiap tahun ngayakeun muludan wajar. Maka jangan sampai ada pertanyaan, Kiai kira-kira untuk apa umat Islam kudu ngayakeun muludan? Ulah aya nanya kitu, ulah aya. Ceuk aing ulah. Lamun aya nu wani nanya kitu dicabok wae. Ih bener aing ieu. Kagok aing jauh-jauh tirangkas nyabok-nyabok jalema burung laju nama. Betul apa tidak? Naon sababna dulur? Punten, ketika ada pertanyaan untuk apa umat Islam kudu ngayakeun peringatan Maulid Nabi, berarti tangkorak jalma eta geus ngaragukeun kana keagungan Rasul, ngaragukeun kana kamuliaan Rasul. Betul? Maka wajar kok yang dicabok eta. Bener kan enggak? Karena ternyata dulur, Rasul yang kita peringati setiap tahun lahirna manusia nu sangat luar biasa. Hebat Rasul urang teh hebat. Mana bukti kehebatan Rasul kita? Punten. Ulah moal ngariwayatkeun Rasul lahir iraha jeung di mana? Moal. Ampura, lamun kula ngariwayatkeun Rasul lahir iraha jeung di mana berarti terkesan kula penceramah tekstual. Penceramah meunang ngapalkeun. Murah nu kitu mah. Bener tah henteu? Ampura, aing mah disebutna kayak update aing. Apa yang sedang viral itu yang akan saya bahas. Nah, nu mantak mahal aing mah gagah bah. Ya tinggali dulur. Mana bukti kehebatan Rasul urang? Dina kitab Madarijus Su'ud Allah jelaskan. Para ulama ngajelaskan bahwa ribuan tahun samemeh alam dunia ku Allah diciptakan. Bahkan samemeh Nabi Adam ku Allah didambel, cahaya Rasul tos aya. Maka ketika Nabi Adam diciptakan ku Allah, Nabi Adam sempat heran ketika melihat satu sosok nama yang selalu berdampingan dengan asma Allah. Setiap ayat lafaz jalalah pasti disabulana yang ngaran Muhammad. Ya, doang iya. Di mana ayat lafaz Allah pasti disabulana yang ngaran. Tidak ada satupun makhluk Allah segagah Rasulullah yang namanya sejajar dengan asma Allah. Betul apa tidak? Nungtang nangtung. Aingnya orang paboran dendam ya ka aingnya. 3 tahun yang lalu saya pernah ceramah di dinya pareum lampu aingnya ho. Kira-kira pareum lampu deui moal kira-kira ya. Moal. Lamun moal berarti moal diondang deui keneh ya. Ngaduang we supaya pareum lampu deui lah. Supaya diondang deui pan aing lumayan. Tuh tinggali. Nabi Adam sempat heran ketika melihat satu sosok yang berdampingan dengan asma Allah. Nabi Adam naros ka Gusti Allah, Gusti ari Muhammad teh saha? Hebat amat eta Muhammad Gusti. Apakah Muhammad dari golongan malaikat atau Muhammad dari bangsa jin Gusti? Dijawab ku Gusti Allah, Adam Muhammad teh tina bangsa anjeun, bangsa manusia Adam. Maka ketika cahaya Rasulullah, ketika Nabi Adam ku Allah diciptakan, cahaya Rasul Allah titipkan dina tak-tak katuhu Nabi Adam. Dina naon cenah Bu? Dina tak-tak katuhu. Sehingga malaikat anu aya dina surgana Allah sadayana sujud ka Nabi Adam karena melihat cahaya Rasulullah dina pundak kana Nabi Adam. Nabi Adam naros ka Gusti Allah, lima yaqifuna khalfi ya Rabb. Gusti, ari ieu malaikat kunaon sujud di pangkeran kaula Gusti? Cek Gusti Allah, Adam nu mantak malaikat sujud dina tonggongan anjeun sebab dina tak-tak katuhu anjeun teh aya cahaya kakasih kami. Cek Allah, saha Gusti? Muhammad. Lalu apa kata Nabi Adam? Wayahna Gusti pindahkeun ka payun Gusti. Asa teu sopan ieu malaikat sujud dina tonggongan kaula Gusti, pindahkeun ka payun Gusti. Dipindahkeun ku Gusti Allah cahaya baginda Rasul tina tak-tak katuh Nabi Adam dipindahkeun kana ta'ar Nabi Adam. Spontan malaikat pindah sujudna ka payun Nabi Adam. Nabi Adam tambah penasaran. Cek Nabi Adam, Gusti ari kitu doang kumaha eta cahaya Muhammad? Asa kabita amat hayang ningali Gusti. Dina tak-tak teu katingali, dina ta'ar teu katingali, pindahkeun kana tempat anu bisa katingali ku kaula Gusti. Akhirna ku Allah dipindahkeun cahaya baginda Rasul tina ta'ar Nabi Allah Adam alaihissalam dipindahkeun kana jempol panangan katuh Nabi Adam. Cek sariwayat anu lain dina curug katuh Nabi Adam. Cek sariwayat dina curug. Mantap ieu curug ulah gagabah ya. Seukeut ieu curug. Salah colok, salah akibatnya.
curug ya. Bener tanya. Nen mang, nak digeser kan? Oh geser kan. 2, 3, ulah jauh-jauh aing hese nginum make. Awas, Bu, punten, ieu curug diberi kelebihan ku Allah. Sebab di antara jemari manusia anu diberi kelebihan ku Allah hanya telunjuk. Hiji gagahna curug, ieu curug bisa jadi alat komunikasi tanpa butuh surah. Curug. Ketika curug geus ngacung ngarti kabeh. Bener tah henteu? Punten. Ketika ibu mere isyarat kieu. Naon ieu? Cicing, diam, repeh. Betul? Pernah ibu magan repeh kieu? Pakai cinggir pernah? KBG pakai cur. Atau ibu mere isyarat kieu? Naon ieu kieu? Hah? Minha. Setengah saking 100. Pakai curug tuh. Betul atau tidak? Iji. Yang kedua, bukti kegagahan curug, ternyata dalam ilmu kedokteran dikatakan bahwa di jari telunjuk ini ada urat nadi. Aya aliran darah anu langsung pusatna kana hate. Ayana dina curug doang, dina jempol teu aya, dina cinggir teu aya, tapi dina telunjuk aya urat darah, ada aliran darah langsung pusatna kana hate. Mana buktina? Jajal salaki ibu tunjuk irungna ku curug. Jajal ku sia. Dasar kumaneh gede laga ngarokok ge meunang ti aing, hayang nyandung terumas. Irung anu ditunjuk ku curug anu nyeri bohong. Betul apa tidak? Makanya wajar ketika dalam gerakan sholat kita duduk tahiyat, ketika maca tasyahud asyhadu alla ilaha naon nu diacungkeun ija eta. Pernah orang paboran saking ngamulyakeun karena ibu jari asyhadu alla ilaha illallah, pernah ngacungkeun jempol KBG pakai cur. Maka ketika cahaya Rasulullah Allah simpen dina telunjuk Nabi Adam, Nabi Adam teureun muji ka Allah, Nabi Adam teureun ngagungkeun ka Allah, saking indah-indahna cahaya baginda Rasulullah. Maka bisa terbayang oleh kita, Bu, andai kata kita nanti di yaumil kiamah diberi kesempatan ku Allah bisa netep langsung wajah baginda Rasul, yakin tidak ada nikmat yang paling besar melebihi nikmatnya ketika kita memandang wajah Rasulullah. Mudah-mudah orang dikersakan jaga penak jeung Rasulullah, amin ya robbal iji. Anu kadua, mana bukti kegagahan Rasul? Aya momen penting anu kurang kudu diemut-emut dulu. Ketika tanggal 9 Zulhijjah, ketika Rasul ngalaksanakeun haji wada, ba'da asar turun ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Seluruh sahabat menyambut gembira dengan turunna wahyu ieu. Tapi satu sisi Abu Bakar teu eureun-eureun ceurik. Sehingga para sahabat bertanya, Abu Bakar, kenapa kamu menangis Abu Bakar? Bukankah kita harusnya merayakan kemenangan bahwa agama sudah Allah sempurnakan? Abu Bakar menjawab, dulur, ayat eta teh nuduhkeun bahwa Rasul tugasnya sudah selesai. Maka ketika Rasulullah kembali dari wukuf Arafah, ba'da asar meninggalkan Arafah menuju Mekah, langsung berangkat ke Madinah lagi besok. Tidak lama dari situ Rasulullah sakit karena pengaruh racun yang dibelikan oleh orang Yahudi Khaybar melalui makanan kesukaan Rasul. Tingali dulu, Rasul ngalaman diracun. Rasul ngalaman diracun. Maka ulah kudu aneh lamun zaman ayeuna loba para kiai diteror, loba ulama di penjara, loba ulama di kriminal, ulah kudu aneh, loba kiai diancam, ulah kudu sieun, kiai sieun tolol. Cemen. Itu mending orang jadi kiai cek aing mah. Betul apa tidak? Rasul ngalaman diracun.
melalui makanan yang disukai oleh Rasulullah. Ternyata Rasul punya makanan favorit. Rasul paling suka memakan daging kambing muda. Daging kambing muda. Tapi henteu kabeh dituang ku Rasul, henteu. Hanya bagian tertentu yang paling Rasul suka. Rasul paling resep ngamam daging kambing muda itu dari bagian ping-ping hareup. Daging ping-ping beda jeung kayak di urang. Beda. Bener tante. Kayak di urang mah lamun ngajalankeun korban atau akekah sok minta ping-ping buri. Bener tante. Sebab denok ping-ping buri mah. Biasanya jatah kieu eta ping-ping buri hiji, huluna hiji. Kulitna cenah jeung abah atuh mending kabeh jeung biasa kalian. Sagala jeung abah. Tuh tingali. Melalui makanan yang disukai oleh Rasulullah, Rasul diracun sehingga kesehatan Rasul menurun. Di saat Rasulullah sakit, Rasul mengumpulkan para sahabat dari golongan Muhajirin dan Ansor. Dikumpulkan ku Kangjeng Nabi. Para sahabat bertanya-tanya, ada apa gerangan dengan Rasulullah? Dalam kondisi sakit Rasul masih sempat mengumpulkan para sahabat. Ketika sahabat kumpul di masjid, tidak lama Rasulullah keluar dari kamarnya dengan kondisi Rasul dipapah. Rasul dipapayang karena sedang sakit. Kemudian Rasul naik ke atas mimbar, di luhur mimbar Rasul ngadauh kieu. Wahai para sahabat dari golongan Muhajirin dan Ansar, sebentar lagi aku akan segera berhadapan dengan Allah. Maukah kalian, sanggupkah kalian menjadi saksiku nanti di yaumil qiyamah bahwa aku Muhammad bin Abdullah sudah pernah menyerukan kalimat tauhid, menegakkan kalimat tauhid la ilaha il. Apa jawaban para sahabat? Qalu bala syahidna ya Rasulullah. Ya para sahabat, mohon Gusti, kami siap jadi saksi anjeun jaga di yaumil qiyamah bahwa engkau sudah menegakkan kalimat tauhid, menyampaikan dakwah la ilaha il. Satu. Yang kedua kata Rasul, wahai para sahabat, apakah kalian sanggup menjadi saksiku nanti di yaumil qiyamah bahwa aku sudah menyampaikan seluruh ayat-ayat Allah, seluruh hukum yang ada dalam Al-Quran sudah aku sampaikan kepada kalian? Semua sahabat menjawab, bala syahidna ya Rasulullah. Mohon Gusti, kami siap jadi saksi anjeun jaga di yaumil qiyamah. Dua. Anu katilu, cek Kangjeng Nabi, wahai para sahabat, bisi aya di antara anjeun sadaya anu ngagaduhan sangkut paut urusan dunia dengan Muhammad, tolong selesaikan hari ini juga. Sebab aku tidak mau ketika berhadapan dengan Allah aya keneh urusan dunia anu can dibereskeun jeung Muhammad. Bisi aya nu boga hutang piutang, selesaikan hari ini juga. Seluruh sahabat tidak ada yang berani menjawab. Sadaya sahabat kabeh cicing, semuanya meneteskan air mata. Kenapa? Karena sahabat sadar bahwa ucapan Rasul ini menunjukkan bahwa Rasul tidak akan pernah lama lagi hidup di dunia. Hiji. Anu kadua, sahabat diam karena Rasul can pernah ngahutang. Rasul mah tilok ngaridit. Beda jeung urang pabuaran. Bener anda? Kurang dia maka Bang Emok dibegieun. Bang Idr-idran teh. Nu wanci magrib Idr-idran. Asupna lain di hareup imah. Kapipir imah asupna. Aya di aya. Eureunnan dia. Insya semua sahabat diam. Karena Rasul teu aya sahabat anu ngarasa ngahutang. Di saat para sahabat diam, tiba-tiba muncul sahabat di barisan belakang yang bernama Ukasah. Ukasah ieu mantan preman, mantan jawara. Ukasah nangtung, cek Ukasah, "Punten Rasul." Eta sahabat kabeh molotot ka Ukasah. Cek sahabat, "Ukasah, ari Rasul boga hutang naon ka sia?" "Sabaraha duit hutang Rasul?" Apa jawaban Ukasah? "Ini bukan urusan hutang piutang, tapi ya urusan kaula jeung Muhammad." Apa kata Rasul? "Silakan Ukasah, sampaikan apa yang kamu katakan." Cek Ukasah, "Punten Rasul, apakah kamu lupa ketika terjadi perang Uhud, pada saat Rasul menunggangi kuda atau unta, pada saat Rasul rek mecut bujur onta,
eta pecut Rasul bukan kena bujur kuda, bukan kena bujur unta, tapi kena tonggong kula Rasul, getihan Rasul, nyeri Rasul. Cekang jeung Nabi hanya kumaha ayeuna ukasa. Lamun ia dianggap hutang di mata Allah, tolong berikan kesempatan kepadaku untuk membalaskan memukul tubuhmu ya Rasulullah. Sahabat kabeh marah ngadenge ukasa hayang ngagebug tonggong Rasul. Cek sahabat ukasa tega amat sia. Rasul keur udur, make jeung rek dibalas ngagebug tonggong Rasul. Apa kata Rasul? Silakan ukasa, lakukan apa yang kamu lakukan. Silakan maju ke depan ukasa. Ukasa maju ke payung. Di langkah pertama, ukasa diberhentikan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Cek Abu Bakar, hentikan langkahmu ukasa. Andai kata anjeun rek ngabalas ngagebug tonggong Rasulullah, ingat ukasa, aku Abu Bakar Siddiq adalah sahabat yang pertama menerima ajaran Islam. Abu Bakar Siddiq adalah sahabat yang pertama mengimani dan percaya kepada Islamnya Rasul. Abu Bakar adalah satu-satunya sahabat yang mendampingi Rasulullah ketika Rasul nyumput di Gua Thur. Bahkan Abu Bakarlah yang menemani Rasulullah ketika Rasul hijrah di Makkah ke Madinah. Balaskan ke Abu Bakar, wahai ukasa. Apa jawaban Rasul? Ijlis ya Abu Bakar. Abu Bakar, diuk, ya urusan kaulah jeung ukasa, lain urusan anjeun. Abu Bakar duduk. Di langkah yang kedua, ukasa diberhentikan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jawara Arab, singa padang pasir. Umar salah satu sahabat yang tidak mengenal kata kompromi. Umar mah kereng. Sekali kecap kedua gaplok Umar. Urusan dengan Umar pasti berakhir di ujung pedang. Betul atau tidak? Galak Umar mah. Apa kata Sayyidina Umar? Ukasa, kamu kenal Umar bin Khattab? Dulu Umar bin Khattab sangat membenci Muhammad. Ulah kenal banget ngadenge aran Muhammad, datang karena celi Umar, malah Umar ngagolak hati Umar hayang maehan Muhammad. Eta baheula ukasa, baheula. Tapi karena hidayah dari Allah, rasa benci yang dulu ada sekarang berubah menjadi cinta yang tidak bisa tergantikan. Jajal-jajal si ukasa, satu langkah maju ke depan, langkahi dulu mayat Umar bin Khattab. Umar pasang badan. Apa kata Rasul? Ijlis ya Umar. Umar, diuk. Ya urusan kaulah jeung ukasa, lain urusan anceun. Umar pun nurut, Umar duduk. Di langkah yang ketiga, ukasa diberhentikan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Sepupu Rasulullah sekaligus menantu baginda Rasul. Apa kata Sayyidina Ali? Ukasa, andai kata kamu ingin memukul tubuh Rasulullah sampai mengeluarkan darah yang mengalir pada tubuh Rasulullah, ingat ukasa, darah Ali bin Abi Thalib adalah darah yang sama yang mengalir pada tubuh Rasulullah. Ambil darahku hai ukasa. Hayang sabara ember saya nyokot getih kaulah cokot. Apa kata Rasulullah? Ali cali kasep, ieu urusan bapak, lain urusan minantu. Cicing. Ali pun duduk. Di langkah yang keempat, ukasah diberhentikan oleh Sayyidina Hasan dan Husain, cucu Rasulullah, anu pada saat itu masih lucu-lucu kene. Apa kata Sayyidina Hasan dan Husain? Wahai paman ukasah, kami berdua adalah cucu-cucu kesayangan Rasulullah. Menyakiti kami berdua sama halnya menyakiti hati kaki kami. Menyakiti kami sama halnya menyakiti kakek kami ya ukasah. Timpahkan kepada kami wahai ukasah. Apa kata Rasulullah? Hasan, Husain, cali kasep, ya urusan abah, sanes urusan incu, cali. Hasan Husain pun duduk. Ukasah semakin dekat dengan mimbar Rasulullah. Di saat ukasah sudah mendekati mimbar Rasulullah, Rasul memerintahkan kepada sahabat Bilal bin Rabah, Kangjeng Nabi Bilal, ambilkan cambuk yang dulu pernah aku bawa perang Badar. Ambil, bawa ke sini ukasah. Bilal, berikan kepada ukasah. Cambuk sudah ada di tangan ukasah. Apa kata Rasul? Silakan ukasah, balaskan apa yang kamu lakukan. Ukasah mere jawaban kieu. Ya Rasulullah, kamu ingat ketika terjadi perang Uhud, posisimu ada di atas unta ya Rasul.
sementara aku ada di bawah unta. Lamun hayang adil di mata Allah, wayahna anjeun turun di luhur mimbar ya Rasul. Sahabat semakin marah ketika melihat Rasul dalam keadaan sakit di atas mimbar, dipaksa titah turun ke handap mimbar. Karena Rasul punya akhlak yang sangat luar biasa, Rasul turun, Bu, turun. Datang ke handap mimbar, Rasul masrahkeun tonggongna ka Ukasah. Silahkan Ukasah, geura balaskeun Ukasah supaya urusan orang beres di dunia Ukasah. Silahkan. Apa langsung dipukul sama Ukasah? Tidak. Malah Ukasah mengatakan, wahai Rasul, pada saat cambuk ini mengenai tubuhku, kaulah teu make baju, Rasul teu make baju. Lamun hayang adil di mata Allah, tolong lepaskan pakaianmu ya Rasulullah. Subhanallah, Rasul dipaksa melepaskan pakaian. Dibukalah baju Rasul, disimpan eta pakaian Rasul di atas lantai masjid. Nampak terlihat di punggung Rasulullah bekas sayatan pedang dan anak panah. Muncul kilauan cahaya yang keluar dari tubuh Rasulullah. Tapi satu saat para sahabat dibikin menangis ketika melihat Rasulullah melepaskan pakaian. Nampak terlihat di pinggang Kangjeng Nabi, dina patuangan Rasulullah, Rasul nalikeun batu, nalikeun tali, bari ngaganjelkeun batu dina patuanganna. Ini menunjukkan dalam kondisi sakit Rasul sedang menahan lapar, saudara. Seluruh sahabat nangis ketika melihat Rasul nahan lapar, saking nahan lapar diganjel patuanganna ku batu, diganjel. Lamun orang ningali karena riwayat tadi, Masya Allah, Bu, punten dulur, ternyata rasa lapar yang Rasul rasakan dulu itu mewakili rasa lapar seluruh umatnya, sehingga umat Rasul tidak ada yang mati karena kelaparan. Betul? Pernah ngadengnya di Pabuaran anu paeh kelaparan? Pernah. Sasusah-susah na urang Pabuaran ari nyatu mah manggih bae. Betul apa tidak? Ternyata ini doa Rasul anu diijabah ku Allah. Rasul pernah ngadoa di Madinah, yang sekarang tempat ngadoa Rasul disebut Masjid Ijabah. Para jemaah nu pernah ke Mekah atau ke Madinah, Masjid Ijabah itu ada di seberang Masjid Nabawi, rada heseh yang kadinya, karena memang melewati jalur cepat. Komun ini yang kadinya repot, modar sih ketabrak mobilnya. Di Masjid Ijabah Rasul pernah ngadoa 3 perkara. Anu 2 diijabah, anu hiji henteu. Doa yang Allah ijabah yang pertama adalah apa kata Rasul? Ya Allah, jangan kau habiskan umatku, jangan kau binasakan umatku karena kebanjiran ya Allah. Ia diijabah ku Allah. Umat Rasul mual beak karena banjir, mual. Tidak seperti terjadi di umat Nabi Nuh alaihissalam. Betul? Umat Nabi Nuh beak kabeh kecuali nu naik kana perahu nu salamet. Rengsek kabeh. Umat Rasul teu aya nu paeh karena kebanjiran. Tsunami hanya terjadi di Aceh, Banten aman, betul. Tsunami hanya terjadi kamari di Anyer, Pabuaran aman. Banjir bandang hanya terjadi kamari di Sajra, Gembong aman, betul. Untuk dibiarkan kabeh disesakeun. Sesa tsunami cek aing ieu. Bener kan enggak? Sesa tsunami. Diijabah yang pertama. Yang kedua kata Rasul, ya Allah, jangan kau habiskan umatku karena kelaparan ya Allah. Sehingga umat Rasul sasusah-susahna umat Rasul can pernah aya nu teu manggihnya. Betul apa tidak? Karena rasa lapar kita umatna geus diwakilan ku Rasulullah kapungkur. 2. Anu katilu doa Rasul anu teu diijabah ku Allah. Rasul ngadoa kieu, ya Allah, jadikan umatku umat yang bersatu, umat yang tidak pernah berselisih, umat anu tara pasea. Eta mah teu diijabah ku Allah, teu diijabah. Terbukti umat Rasulullah hanya gara-gara pilkades, hanya gara-gara beda calon, umat Islam parasea. Tol. Betul apa tidak? Anu paling goblok ustad jeung ustad parasea. La ilaha illallah. Ustad anu eleh dukunganana mempengaruhi ke masyarakat. Mari kita bikin masjid anyar. Ustad goblok cek aing nu kitu eta. Bener kan enggak? La ilaha illallah.
Ieu teu dijabah ku Allah mah, teu dijabah. Makana punten Bu, lamun urang ningali kana riwayat eta ya Allah. Rasulullah dakwah sampai menahan lapar. Rasul dakwah sampai berdarah-darah. Rasul dakwah sampai dibaleukeun ku batu. Can pernah terjadi umatna keur dakwah ditimbukan ku batu, can pernah. Bener tante? Pernah di Paburan ngondang mubalik ditimbukan pernah? Pernah? Pernah tancan? Rek ngajajal? Hah? Rek ngajajal? Aing keur ceramah ditimbukan ku batu? Ngendong aing moal balik Haji Agus. Gelut jeung aing mah. Urusan menang jeung elek kumatos gelut baik malah jeunah. Itu tinggal. Sehingga luar biasa. Ulah ngomong amplop jeung aing media. Haram jadah. Itu tinggal. Sehingga dakwah Rasul yang begitu luar biasa, manfaatnya, hikmahna karasa kurang. Umat Islam terus bertambah alhamdulillah. Tinggali. Sensus dunia pemeluk agama Rasulullah seluruh dunia jumlahnya sudah lebih dari 1 miliar. Alhamdulillah. Umat Islam terus bertambah. Walaupun aya kamar nu kaluar hiji tah. Aya nu kaluar hiji caya. Ayanya eta nini teh tah. Nini kaluar busuk mawati. Busuk kaluar. Aing mangauduk terus terang bae tah. Jadi busuk aing aya nama kitu kan dia. Ngahina deui kana Islam dia gelut jeung aing mah. Ngan untung siang geus kolot kitu kunsuk mah. Lamun ngorak eneh dipelet poin terus terang mah. Anjah kamu kesini ini. Paling kulitnya doang jeung bedug gitu mah. Tertingali. Satu sisi kita bangga Pak, umat Islam jumlahnya terus bertambah. Tapi di sisi lain, lamun orang ningali kana riwayat Rasulullah, riwayat hadis Imam Bukhari yang mengatakan, la ya'ti alaikum zamanun illa walladhi ba'dahu syarrum minhu hatta talqau rabbakum. Mual datang hiji zaman ke aranjeun sadaya terkecuali eta umat Islam akan semakin hancur, agama akan semakin rusak dibandingkan tahun-tahun sebelumnya. Ini hadis menunjukkan bahwa ternyata umat Islam di akhir zaman akan semakin ripuh, Siti ripuh. Ripuh, umat Islam akan semakin ripuh, ripuh. Pertanyaan anak, apa benar ucapan Rasulullah? Mari kita buktikan. Punten dulur. 2 tahun belakangan ini, terhitung dari bulan Maret 2019 sampai akhirnya November 2021, hampir 2 tahun lebih. Umat Islam dibikin paranoid, dibikin takut gara-gara corona. Benar tante? La ilaha illallah. Melengak aing aya. Aneh. Ari kana corona sieun, ari kanu nyieun corona teu boga kasieun. Aneh. Jaceuk ulah mah Bu eta corona doang bobongkong. Corona mah doang aya ngaran eueuh rupa. Corona. Coba kula rek nanya ke orang Pabuaran Kanupang Sepun hampura bah. Ieu kula nanya beneran ini. Sabenerna nanya kula ya. Kira-kira eta bobongkong doang kumaha? Ih dia mah kala seuripu gua yang nanya beneran ieu. Bobongkong doang kumaha? Cenah bobongkong mamatana hurung ji. Alah cenah keneh dia ge sarua. Tuh maka aneh Bu. Lamun aya keneh zaman modern doang ayeuna umat Islam ngaku sieun kana bobongkong. Aneh. Coba kula nanya ke orang Pabuaran. Lamun urang leumpang sorangan we tengah peuting ka kuburan sieun tah henteu? Sieun. Ari ti beurang sieun tah henteu? Ari kitu bobongkong ayeuna peuting doang. Naon ti beurang eta bobongkong hees kabeh. Karena geus begadang beureun kira-kiranya. Aneh. Lamun urang leumpang dinu poek sorangan we sieun tah henteu? Ari dinu caang. Ari kitu bobongkong milih tempat. Aneh aing mah ieu. Berarti urang mah lain sieun kana bobongkong tapi sieun kana poek. Betul? Tuh dulur, urang teu sadar justru gara-gara corona ieu umat Islam jadi korban. Betul apa tidak? Tuh tingali dulur, gara-gara corona anak kita 2 tahun tidak masuk sekolah. Betul? Sekolah dipaksa libur, hari pabrik jalan bae. Betul?
gara-gara corona masjid loba nu dikosongkeun, pengajian loba nu dibubarkeun, ari pasar rame bae, betul. Gara-gara corona muludan tidak boleh, rajaban dilarang, ari tangkorak Cina asup unggal poe ka Indonesia. Di mana polo diawi, di mana orang jadah doang. Hampura aing dendam aing ieu. Terus terang dendam aing ieu. Tahun kamari jadwal mulut aing 60 panggung batal kabeh. Gara-gara corona haram jadah doang. Mantak lamun tahun ayeuna dibatalkan gara-gara PPKM mending keneh gelut aing mah terus terang lurah ieu. Kagok kuru awak aing ieu. Makanya mohon maaf. Punten dulur, kakarak tahun ayeuna kula cerewet ka panitia, kakarak tahun ayeuna. Biasana anu ngondang kula, "Hei, tanggal anu siap, kosong." Sian. "Hei, tanggal siap, kosong." Aing tilok cerewet, ayeuna mah cerewet. Seminggu sebelum acara, kula telepon ka Haji Agus. "Haji Agus, iya acara di Paburan jadi tante." "Atuh jadi kiai cenah." Ari kitu besi doang nungges-nungges aing mah dikitukeun ieu. Aing trauma dikitukeun terus terang bae. Naon sababna? Punten Bu. Kula kamari diondang ka Serang. Ketika datang sekira-kira 3 poe di ke acara, panitia datang deh ke Rangkas kanu kula. Sugan aing rek nambahan DP. Aing geus bunga eta geus atoh. Ceuk pamajikan kula, "Bi, cenah eta mah urang Serang teh, ulah loba omong. Sia mending geranyeun kopi ka dapur." Begitu asup ka imah kula, ceuk kula, "Iya abah nu ti Serang teh, mohon cenah kiai. Kumaha mah?" "Alhamdulillah cenah." Terus kumaha enak deui Mbah? "Cenah hapunten cenah kiai. Kayaknya acara di Serang batal." Waduh. Batal. Urusannya gagal cair mun batal ya. Cek kula, "Emang kenapa Pak, ada masalah apa?" "Begini kiai cenah, masalahnya cuma satu. Kegiatan kita tidak ada izin dari polsek setempat." "Terus masalah yang lain?" "Nggak ada yang lain, masalah cuma itu doang, tidak ada izin." "Oh." Cek kula, "Pah, punten Bah, lamun masalahnya tidak ada izin dari polsek setempat, tenang aja Bah, aing siap pasang badan." "Yang bener kiai." "Aing dilawan dia mah, bukan ngonian digitukeun ya." Soalnya demi memperjuangkan cair ya urusan aneh. Dibelaan kok aing. Beneran dah. Tenang Bah, kalau misalkan acara Abah beresiko dengan urusan hukum, maka saya siap pasang badan, saya siap di penjara. Panitia cicik. Yang bener kiai, bukan ngonian digitukeun. Akhirnya berangkat ke tempat acara. Nyampe ke tempat acara, sebelum datang ke tempat acara, udah dicegat ku panitia. "Pak Kiai, kita istirahat dulu, istirahat. Karena ada satgas dari provinsi. Kita istirahat di tempat panitia. Ente doang di dieu. Langsung dibawa ke masjid aja henteu. Diistirahatkeun lah, istirahat. Pan lumayan 3 jam aing. Ngeluh baik di masjid Pan. Ari teu ngobrol aing jadi sangka sombong. Ari ngobrol aing masakeun buku aing capek teu kawawa. Ieu panitia teu gablek-gablek cek aing mah ieu. Doang nahe nyiksa aing panitia ieu. Begitu datang ke tempat panitia, ada satgas dari provinsi 3 orang. Eta satgas nanya kieu ka kula, "Pak Kiai, ini acara kan tidak ada izin dari polsek setempat. Kenapa Kiai datang?" Dijawab ku kula, "Yang pertama, kula datang karena kula diondang. Makana aing datang. Anu kadua, kenapa saya datang? Karena panitia sudah mengamanatkan uang DP kepada saya." Bener lah enggak? Lamun kula teu sampai datang, panitia akan kecewa, masyarakat akan marah dan akan menuntut kepada saya untuk kembali uang DP. Sementara uang DP geus bea ku anak pamajikan aing. Ayo ngomong naon dia? Alasan yang ketiga, jawaban saya yang ketiga, saya katakan saya datang, mohon maaf Pak, tolong lihatkan kepada saya undang-undang KUHP pasal berapa, ayat berapa yang menyatakan di mana umat Islam rek ngayakeun muludan kudu izin dari polsek setempat. Mana undang-undangna? Aing hayang neuleuh. Apa kata Satgas? Memang tidak ada undang-undangnya Pak Kiai yang mengatakan bahwa umat Islam di mana rek ngayakeun muludan kudu aya izin dari polsek. Tidak ada undang-undangnya. Cuman ini kan Banten sedang zona merah, makanya tidak boleh berkerumun. Dijawab kukula, aing mah teu nyaho beureum, teu nyaho geuneuk-geuneuk acan. Disebut zona merah teu kadeuleu beureumna ku aing. Ya wah geuneuk-geuneuk acan. Bener dan teu?
Ya kadang-kadang orang sok teu kaharti ku aturan ayeuna teu kaharti jeung teu kaharti. Coba punten, aturan PPKM, jalan ke Pasar Gembong ditutup dari jam 6 sore sampai jam 10 malam, jam 11 dibuka. Hari itu corona jam 11 molor kabeh. Bener kan tuh? Teu kaharti kata itu. La ilaha illallah. Punten, 2 tahun anak kita tidak masuk sekolah, betul? Anak kita dipaksa bodoh, tidak belajar 2 tahun. Cek Pak Guru kata siapa nggak belajar? Kan ada belajar daring, belajar online, belajar online. Ya, dengekeun urang pabuaran. Belajar online itu tidak sesuai dengan kaidah ta'lim. Man ta'allama ilman bila syaikhin fa syaikhuhu syaitan. Sajalma anu belajar ilmu tina Google, neangan ilmu tina HP, belajar ilmu tanpa seorang guru, maka guruna juri. Guruna Pak Guru pan kami jadi ditahan ku menteri pakai, berarti menterina menteri. Oh gitu. Cek menteri atuh kami jadi ditahan ku presiden pakai, berarti eta presiden Bapak Kolot. Nggak seru. Tinggal katipu orang dulur. Gara-gara belajar online anak orangnya kelan HP, betul? Katipu. Punten dulur, coba kula rek nanya ke ibu-ibu, apa manfaat anak kita yang sekolah SD pegang HP? Naon manfaatna naon? Manfaatan. Betul apa tidak? Nguyak bae kararieu. Sugan aing keur wiridan. Tingali. Ieu salah urang sih kolotna. Lah cenah kieu nu penting anak anteng aja sareuk-seuk cirik bae ih tolol. Punten Pak, ieu kula lamun ngomong pamajikan kula ngadenge anak cerik sareuk-seuk aing mah keras ke pamajikan. Ngomong non dia sareuk-seuk cenah anak cerik bae ngadangkak diasupkeun deui ka jero dia. Tolol sia ngomong-ngomong sareuk-seuk ku anak haram jadah doang. Pan menang hayang sia boga anak bener henteu. Ngomong-ngomong sareuk-seuk ku anak ngadangkak diasupkeun deui ka jero. Kumaha cenah mah hayang boga anak deui bicara atuh nyieun deui aing ujung sulit kitu kun haram jadah doang. Itu orang katipu dulu, justru gara-gara anak kita dibiasakan memegang HP. Punten dulur, kepekaan sosial kita hilang, betul? Contoh ya, ketika di jalan raya ada tabrakan, ada korban yang jatuh di tengah jalan, lain ditulungan kusia kalah di video pan polong cek aing mah. Bener kan tuh? Ayo korban lain ditulungan kusia kalah di video, kan goblok cek aing mah. Di Pabuaran aya imah kahuruan lain milu mareman seuneu kalah di video. Betul apa tidak? Yang paling parah bapak kolotna keur sakarat di video ku incuna. La ilaha illallah. Di video keur sakarat bari diupdate kana Instagram teh. Cek incuna, "Hai guys. Kayaknya bapak kolot lagi sakarat, guys. Bentar lagi game over lo, guys." Ih tolol. Dia bapak kalau sakarat ini pujian kalah di video. Nauzubillahi min. Gara-gara HP anak orang jadi korban, betul? Makanya punten Bu, ini semakin aneh dengan aturan. Makanya kalau kadang-kadang seserian biasana ya anu paling haliu eta di masyarakat Satgas Covid haliu cerewet eta Satgas. Bapak-bapak, ibu-ibu menghadapi COVID-19 harap gunakan protokol kesehatan. Pakai 3M. Pakai 3M. Yang pertama harus menjaga jarak. Ibu jeung bapak gara-gara corona sameter saya jarakna. Bener kan enggak? Anu karunya tukang ojek. Tukang ojek jadi korban paling menyedihkan. Tukang ojek boleh operasi ojeknya dengan syarat harus menggunakan prokes. Jarak tukang ojek dengan penumpang minimal 1 meter. Atau ngusruk dia penumpangna. Betul apa tidak? Yang paling parah ini merusak ranah agama, saudara. Tingali beberapa masjid di kota, masya Allah, rek masif asup kamar jual masih kuat ditembak. Tadi aing sholat asar kieu lah di Citra. Cik aing naon dia maksudna dikiki. Aing marek sholat. Bapak pakai masker enggak? Neuk sholat, aing neuk sholat. Begitu kan. Terus sama masker los begitu kan bisa naon. Dikieu lah. La ilaha illallah.
sehingga kita sholat di masjid kota jaga jarak antara makmum dengan makmum jaraknya 1 meter. Nu sholat sieun karena corona pan teu gablek polo cek aing mah. Ih. Nu sholat sieun karena corona tol. Ih. Punten dulur. Bukankah ketika kita sholat dina bacaan doa iftitah kita sering membacakan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Osok baca kitu osok. Kabehan sok baca kitu osok. Punten dulur, ketika kita sholat dina bacaan doa iftitah urang pan keur ngobrol jeung Allah, keur cacahan jeung Allah. Sanyana sholat kaula, ibadah kaula, hirup kaula, maot kaula, pasrah kumaha ceuk Allah. Pan dia ngomong-ngomong paeh kumaha ceuk Allah keur sholat sieun kana corona tol. Betul apa tidak? Atuh bagus keneh keur salat ku corona ceuk aing mah daripada keur gapleh ku corona dia. Betul apa tidak? Bagus keneh keur salat ku corona. Allahu akbar. Surga. Makana aneh Pak. Nu paeh ku corona can pernah ngadenge di pabuaran paeh di galengan. Pernah nu keur nyawah di sawah paeh ku corona pernah. Ayo kanyaho di galengan ngajepat di galengan. Kunaon ieu Mang? Paeh. Kunaon corona? Aya tahu wah. KBG anu paeh corona dingatakan paeh corona eta di rumah sakit. Betul apa tidak? Aneh. Tetangga kula ragag dina tangkil dibawa ke rumah sakit Aji Darmo Rangkas Bitung. Paeh cek dokter corona. Atuh gelut jeung aing. Cek kula, "Dok, ini bukan corona." Dia nih nyungsep dari tangkil dok digitukan. Apa cina nyungsep? Kepalanya malih dok digitukan. Gua aing neuleuh nyungsep kitu huluna nunjel. Paeh di petian cek dokter corona. Atuh gelut jeung aing. Waduh digitukan cek pikir dokter cek aing mah bodoh keneh dokter ieu. Hebatan keneh tukang bengkel daripada dokter cek aing nih. Bener tah? Eta dokter mah sanajan sakola luhur bodoh cek ulah mah. Jajal ibu boga keluhan punya penyakit datang ke rumah sakit ditanya ke dokter ibu sakit apa bener enggak kan boloon cek aing mah dokter ongkos ya nanya keneh bener enggak jajal bengkel anu teh sakola tukang bengkel bapak mau motor mogok ya datang ke bengkel non pernah ditanya ke bengkel motor gering non dia can pernah nanya cek bengkel mana kunci kontakna iya Mang. Wah, busi mah busi, tidak masalah busi. Nyahoan dia bengkel mah. Teu kudu loba nanya. Teu tingali. Punten dulur. Ieu aneh, nu salat sieun kana koron. Tingali. Ternyata hadis Rasul sudah menyatakan umat Islam di akhir zaman itu akan semakin ribu, agama akan semakin rusak. Ayeuna. Makanya mohon maaf, dengan kebijakan dengan adanya aturan menjaga jarak, kita khawatir Pak. Kita khawatir Bu, jaga jarak, khawatir umat Islam jaga jarak dengan masjid, khawatir umat Islam jaga jarak dengan pengajian, khawatir umat Islam jaga jarak dengan ulama. Itu yang kita khawatirkan. Bukankah kita sadar ada janji Rasul yang mengatakan sayati ala ummati zamanun yafiruna minal ulama'i wal fuqaha. Sayati sinalitan fi cek sadeli ifadati takrib nudukeun kana mana deukeut. Tuh dia kabongkar ku santri balik Rome mah kabongkar. Bener enggak? Oh, kabongkar ku salafi mah. Antara ulah gagabah ka santri salafi. Seukeut dia budug-budug Ih bener. Karena memang mohon maaf, saya sering menyampaikan di mana-mana. Di Banten itu yang menjadi ikon itu pesantren salafi. Yang menjadi kebanggaan Banten itu pesantren salafi. Karena di pesantren salafi itu mereka mempertahankan metode pendidikan yang diwariskan ke Rasulullah yang hanya ada di salafi. Di tempat yang lain tidak ada. Metode apa? Sorogan. Sorogan eta di salafi doang. Kula can pernah ngadengi guru SD anak-anak sebelum belajar mari kita sorogan. Can pernah ngadengi. Benar kan enggak? Tapi di pesantren salafi sorogan ini jadi keharusan, kewajiban. Tongtrong bada dohor. Mata geus tunduh teu ka santri.
kiai na betong trong cek santri siale kiai sugan aing pereng aja cenah ya tapi tunduh-tunduh ge leumpang ka majlis demi memenuhi panggilan kiai. Betul. Begitu nyampe ke majlis rasa ngantuk ngadadak hilang. Kenapa? Karena suasana ngaji di majlis itu luar biasa. Eta waktu sorogan ngaji pakencang-kencang urat beheung koma teh bagi narkib amin bismillah beda jeung Kinur Hasan beda. Bismillahirrahmanirrahim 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 kiaina bari ngopi dohor teh pan ceukina terus lap diatun menang dibaca 7 wajah. Ih ceuk loba amat dia batur ge 5 dia mah 7 tolol dipagahan ku kiaina mang batur ge narkib amil dina lapad-lap diatunkeun 5 lain 7 kumaha ceuk santri Badung ngajawabna sakali-kali bah cenah beda jeung batur ih tolol ceuk kiaina halus kumaha sia nu penting ngaji teruskeun hayang nyaho belah mana bedana aing cenah ieu. Bismillahirrahmanirrahim lap diatun menang dibaca 7 wajah ceukina terus kagok aing kagok edan cenah ceukina lap diatun ari 2 deui mah wajah abah jeung wajah kula. Waduh ieu lamun kiai boga santri kieu 3 beda jeung stres ya kiai boga santri teu menang dipagahan beres narkib hebatna salafi lumpat kana ngelal santri lamun bisa ngelal gagah hebat santri lamun bisa ngelal eta kanjut alabatan emas di mahala macem-macem cek kiai na hemang kamari narkib ayeuna ngelal siap bah pakai elal ke diri mohon bah siap kenal piana siap bah sorogan harapan kiai dong doa. Bismillahirrahmanirrahim qama asluhu qama ala wazni fa'ala kulibatil waw alifan litaharuki wang fitahi ma qabla fasara qama cek na hebat kumacana cek altihan bang siap bah min wawin nawiyain bitahrikin usil alifan ibnil badafatin mutasil kumacana mang balik kawin kakak keur dihareupeun kiai mah bener eta ngelalna akur jeung qaedahna begitu balik datang ka kobong maklum zaman now santri galau kumaha santri galau duit teu boga kiriman can datang nu paeh bae deh aduh itu zaman di kobong lamun nu paeh 3 bulan mah krisis moneter langsung kolep bener dan teu komo zaman ayeuna santri geus taan teh ya teu harang ada yang inah teh harang di masjid al-faleh diumumkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun ceuk santri mang anu paeh alah ulah atoh dia kayak nanyakeun ka RT nanyakeun santri panu kolot Pak RT, maitna cenah di petian tanto, di petian mang santri, gratis urusan anak. Tuh santri gaul kayak gitu, duit teboga, kiriman can datang, nu paeh bae, katambah menang beja, kabogoh dikawin ku batur, kiamat letik, ngalamun depan di kobong, cek santri, waduh, dunia tidak selebar daun kelor. Ngubaran awak sanajan kabogoh dikawin ku batur semangat ngaji tidak akan pernah luntur bating bareng ngadako mena amben diapan hayang belajar ngapalkeun ngelal ngalancarkeun ngelal nu kamari bareng ngadako teh ngelal cek santri teh kieu bismillahirrahmanirrahim itil naon di aing mah keur ngelal dengekeun tulis lumayan ya Bismillahirrahmanirrahim itil asluhu iutil ala wazni if'il kulibatil wawuyaan litahruki wang kisari ma qablaha fasara it tuh tingali kabongkar ku pesantren salafi mah sayati ala ummati cek Kangjeng Nabi moal kabal deui bakal datang hiji zaman nimpah ka umat kaula ya firruna minal ulama wal fuqaha di mana manusia akan jauh dari ulama, manusia akan jauh di para kiai. Iraha ayeuna. Berapa banyak pengajian yang diliburkan gara-gara corona? Betul. Karena pengajian libur anu biasanya tiap minggu panggih jeung guru, panggih jeung kiai, urang ngajauhan jeung kiai. Betul tuh.
Maka yang kita khawatirkan, khawatir umat Islam akan semakin jauh dengan Allah. Na'udzubillahi min. Satu. M yang kedua harus menggunakan masker. Nah, hampura teh, ulah paling enak lamun keur ceramah lebih kang make masker. Enak kaingna. Terus terang bae, enak. Naon sababna? Aing teu bisa ngabedakeun mana nu geulis, mana nu monyong. Pan bingung ka aing eta. Cek aing geulis tah monyong isa masker ya. Disangka geulis bisi monyong. Ampura ulah pernah trauma baheula teh, pernah trauma. Ulah baheula keur ngalaman di pasantren pernah ngalaman badung. Ngeun kula mah badungna baheula ikhlas. Makanya jadi kiai aing. Karena santri lamun jadi kiai lamun badung kudu ikhlas dia. Mana badungna kula? Batur mah ngaji aing mah nonton layar tancep baheula. Nonton sorangan bae kula mah teu ngajak-ngajak batur eta ikhlasna aing tah teu ngajak-ngajak batur yang sorangan bae leumpang datang ka panontonan manggih awewe katempona geulis eta bikang ku kula mana cirina geulis ti mimiti panggih nutupan irung bae kita wah cek aing yakin geulis ieu bikang ieu karena ingat kana bahasa kolot baheula teh setiap barang anu sok dibungkus eta mahal bener tah barang anu dibungkus eta pasti mahal. Tingali barang-barang Alfa dibungkus tante mahal. Cirina mahal naon? Teu meunang ditawar sih eta mah. Tolol tah si Alfa eta. Teu meunang ditawar. Sanajan anu nungguan kasirna anak teteh, ih sakitu bae hargana. Bener tante? Teu boh jeung baraya sih eta mah. Mahal. Begitu ningali dibungkus bae eta, semakin penasaran. Pan punten. Eta lalaki mah di mana geus boga kahayang. Segala jurus bakal dipakai. Bener tante? Segala jurus bakal dipakai. Jurus yang paling jitu menaklukkan hati perempuan itu dengan cara menjual jasa. Menjual jasa. Tawaran kurang man. Neng, bade baso. Gitu kita bikang. Waduh, gagal dong ini. Ulah nyerah. Lamun ditawaran baso teh daek tawaran lain. Hoyong es neng. Gitu keneh bae. Waduh, nu panas embung. Nu tiis embung, nu sedeng dong hayang gitu nih. Tawaran seprit, hayang seprit neng. Gede kene bae. Kan bingung ka aing eta. Rada ngagas ngomong saeutik eta. Atuh geura ngomong burung. Hayang naon sih ari kitu geura ngomong. Mumpung loba padagang, tenang ditraktir ku aa. Age boga duit menang nyolatkeun tenang bae. Akhirna ngomong eta bikang, hayang sungah. Cek aing naon ieu suahnya sumpah aprak-aprakan neangan pedagang suah teu panggih aing begitu balik dia cek ulah neng ari suah naon untung aya babaturan nu ngarti diterjemahkeun ku babaturanna ieu si neng hayang suuk cek aing jauh amat tina suuk kana suah ieu barang dibuka eta tiungna horeng suing bibirna goblok di kitu kana katibu haram jadah doang eta kawas ya nu sama masker ulah gagah bah bisi suah doang aing. Tuh aneh. Kebijakan make masker ari nu cager dipaksa dirajia tita make masker ari nu edan bebas. Teu kaharti aing mah. Bener henteu? Pernah lurah ngumumkeun, "Hei, dulur, minggu hareup tewakan nu edan tita make masker." Pernah ngadengin nu edan di maskeran? Padahal nu edan mah tilok sabaj, awak nakot, tapi bebas pakai masker, betul? Aneh aing mah. Jeung hebat anu edan itu sanajan tata ranjang can pernah asup angin. Pernah neula di pasar Gembong nu edan kompak siling kerokan. Gaganya nama can pernah asup angin. Tuh tinggal. M yang ketiga harus mencuci tangan. Masuk rumah cuci tangan, keluar rumah cuci tangan, hantem dia kokobok unggal poe. Ari nyatuh henteu. Antu lain peh ku corona sih eta mah. Peh gara-gara teu nyat. Punten dulur. Artinya apa? Ini sudah menyangkut urusan akidah. Ini sudah menyangkut urusan akidah. Urang geus teu percaya ka Allah. Betul apa tidak? La ilaha illallah. Boga tetangga gawe di Jakarta dicurigai ku masyarakat Pabuaran. Ulah gagah bah karak balik di Jakarta. Pasti mawa koron. Sasalaman geus teu peda. Tidak bersentuhan sasalaman. Betul apa tidak? Geus teu yakin hati urang geus diruksak. Sangkaan urang geus goreng ka Allah. Betul apa tidak? Tuh tinggal
Artinya apa? Umat Islam waspada, wajib ikhtiar, wajib sieun mah ulah. Punten dulur, menyikapi corona kalau menggunakan logika mual bakal nyampe. Jangankan kita ilmuwan di bidang kimia, ahli di bidang kedokteran, sampai detik ayeuna belum mampu menemukan obat yang bisa menyembuhkan corona, betul? Karena pakai akal, pakai otak. Orang mah umat Islam dulur pakai pendekatan tauhid, pakai keimanan orang. Ada ungkapan ulama Mesir, seorang mujahid abad ke-20 yang bernama Syekh Muhammad Mitwali Asy'arawi, umur 9 tahun sudah hafal Quran, yang baru meninggal kemarin tahun 1999, karena meninggal kemarin anyar kene. Ungkapannya menarik, bejakan taulah, bejakan bahasa Mesirna, bejakan lanjut terjemahkan di kapabuaran loba kahayang amat lang dia. Nih kata saya Muhammad Mitwali Asy'arawi begini ungkapannya, tastarihu fi ta'irah wala ta'rifu qaidaha wa tastarihu fi safinah wala ta'rifu qibtanaha. Anda merasa nyaman ketika duduk di atas kursi pesawat padahal kita tidak mengenal siapa pilotnya. Ibu bapak anu pernah naik pesawat, apakah kita pernah mengenal siapa pilotnya? Tidak. Tapi orang ngerasa anteng, ngerasa nyaman ketika sudah duduk di atas kursi pesawat, nyaman, anteng. Masya Allah, ngeunaheun. Diuk dina pesawat ngeunaheun. Masya Allah, korsina empuk, pelayana gareul. Masya Allah, eta mang pramugari nu monyong. Sumpah nu monyong eueuh. Siswa dinya eueuh. Ngan eta tolongna pramugari naon coba? Selalu memberikan senyum yang paling indah. Eta tolongna tah. Dina lawang pesawat ini sedang sampai. Selamat siang Mas. Senyumnya manis. Kugu geus nyaho kelemahan kula mah cuman hiji. Kula mah teu kaop nempo jalma geulis seuri. Aju hayang mungkus we teu kaop wae tah. Ih, Masya Allah. Betul ge na kursi pesawat. Pan biasa sok diumumkan teh ku pilot. Bapak-bapak, ibu-ibu, para penumpang calon jemaah haji atau umroh, harap kenakan sabuk pengaman karena pesawat sebentar lagi akan take off. Aing mah pura-pura bego harita. Eta sabuk waing teu dipake. Atuh dieu pake bae biasa bae dieu. Pura-pura teu ngadenge bae. Pan ke dipariksa ku pramugari. Bener tante? Dipariksa cek pramugari, "Mas, tolong sabuknya dipakai. Pesawat mau take off." Apa jawaban saya? "Mohon maaf, Mbak. Saya mah orang kampung. Nggak bisa pakainya, takut rusak." Pan engke ditulungan ku eta, dibantuan dipakekeun bari nangkep awak aing mah ala lumayan. Ongkos puluhan juta lunas. Makanya kula mah ka Mekah jarang mau pamajikan, rugi. Ka Mekah mau pamajikan ongkos nama puluhan jut. Mau pamajikan atuh sarojeng mau sepeda kempes. Ku mah sepeda kempes dituntun ditumpahkan henteu. Rugi aing teh hayang. Itu dong pelebah ngalaga pramugari yang penting bebas eta mah pamajikan mah. Bener lah henteu. Lamun aya pamajikan kula di ngalaga pramugari atuh beak aing diciwitan bae. Tuh tingali urang ngarasa nyaman Bu duduk di atas kursi pesawat padahal kita tidak mengenal siapa pilotnya. Wa tastarihu fi safinah wa la ta'rifu qibdanaha. Anda merasa nyaman ketika duduk di atas kursi kapal laut padahal kita tidak pernah mengenal siapa nahkodanya. Ibu bapak ngerasa anteng diuk dina kursi bus di Tangerang berangkat ke Jawa jarah keliling Bali. Kita tidak mengenal saha supirna tapi orang bisa molor dina bus. Betul apa tidak? Bisa anteng dina kursi bus. Betul. Pertanyaan kita pada malam hari ini, wa kaifa la tastarihu fid dunya wa anta ta'rifu mudabbiraha. Apa alasan kita umat Islam hidup di dunia make jeung kudu sieun kana corona? Apa alasan umat Islam hidup di dunia sieun miskin, sieun susah, sieun teu nyatu padahal kita sudah mengenal siapa yang mengatur kita di dunia? Sanu ngatur urang, Bu? Allah. Anu ngadamel urang saha? Allah. Anu nurunkeun corona saha? Allah. Anu nyagerkeun corona saha? Atuh rek naon sia kudu sieun kasih corona? Jaya Allah. Ih heueuh nya. Aya Allahnya.
Heunya sia. Justru di dia salahna dulur. Ketika wabah corona turun, punten dulur, lain masjid anu dikosongkeun, lain pengajian anu dibubarkeun, bukan muludan yang dilarang-larang, bukan islamilad yang tidak boleh, bukan acara pengajian yang tidak boleh. Justru ketika wabah corona turun, deketan Allah, pinuhan masjid, pinuhan majlis taklim, ulah dijauhan Allah, ulah dijauh. Ibarat kita dikejar anjing galak, punten Pak, ulah lumpat nggak capek-capek. Aya anjing galak urang lumpat siat capek ongkoh, ngusruk ongkoh, digegel ongkoh. Bener tante? Lalu bagaimana caranya ketika aya anjing galak supaya orang aman? Kenali pemilik wauhan nu bogaan. Ketika kita sudah kenal dengan pemilik anjing, tinggal ngomong kan nu bogaan, mang anjing sia galak. Nu bener tuh malah TPKI. Anjing galak kalau dipanggil sama pemiliknya nurut tamual, ngegel moal ka urang. Corona teh galak dulur. Corona teh galak. Deketan nu bogana, ulah dijauh. Di dieu salahna dulu. Terus terang Pak, saya dari awal COVID-19, dari 2019 kita menunggu instruksi dari pemerintah. Sugan ayah pemerintah menginstruksikan, hei umat Islam dari Sabang sampai Merauke, adakan istighosah secara nasional, adakan munajat kepada Allah, adakan doa bersama di masjid masing-masing supaya wabah corona diangkat dari Indonesia. Ayah ajakan berdoa ayah. Allah. Sugan ayah perintah dari presiden, hai orang Kristen, adakan doa di gereja masing-masing, minta kepada Tuhan kalian supaya corona diangkat dari Indonesia. Ayah ajakan berdoa di presiden ayah. Allah. Justru yang ada instruksi dari ormas kepada umat Islam supaya berjamaah ditiadakan. Masyarakat umat Islam kita sholat di rumah masing-masing. Cek aing aturan goblok anu saeuleuk kieu. Ayo ngomong non dia. Aturan pang goblok-goblokna. Di mana logika hukumna dulur? Jalma awam dina bab sholat teu nyaho mana rukun, mana sunnah, mana nu ngabatalkeun. Kita sholat di imam masing-masing, di mana benerna, di mana bener. Ayo dia digalai ku aing ayeuna ieu. Coba pikir ku urang Mang Santri. Jalma awam teu nya bab sholat, teu nyaho mana rukun, mana sunnah, mana nu ngabatalkeun. Kita sholat sorangan, eueuh bedana model bikang dibere alat kosmetik tapi teu bisa makena. Dibere lipstik dipake di halis ku sia. Ari teu nyaho, bener henteu? Dibere sifat dipake na bibir. Nepi ka tutung bibir ku sifat. Dibere wedak di kana buukeun. Sampai ka putih buukna. Dandan kitu geulis tamoal. Aduang bobongkong cek aing mah. Betul apa tidak? Iya aturan teu karti Bu. Jalma bodoh kita salat sorangan. Punten dulur. Anu hewa ka masjid mah tohun sia tohun. Cek nu sebul ka masjid tiba heula aing hayang ngosongkeun masjid kiai sabenerna mah ieu. Kakara kaina dikosongkeun. Tuh tingali. Urang katipu ku aturan. Sampai urang poho ka Allah. Poho ka Allah. Makan lamun kurang dileupan ieu teh fitnah akhir zaman. Ciri dunia tereh urunan. Mana buktina? Dunia terbalik. Dunia terbalik. Nu bener dianggap salah, nu salah dianggap terbalik kayaknya. Artis jablay paeh di jalan tol diberitakeun turun-turun. Eta nu heuncet 80 juta teh. Aing terus terang keur ngumpulkeun duit sampai 80 juta. Saeutik di padahal mah ieu. Kaburu paeh si eta na. Waduh, 80 juta. Aing mah hayang ngasaan beta dong kumaha 80 juta. Sugan aya huntuan bener di jerona. Tuh tingali. Artis paeh di jalan tol eureun diberitakeun di media, betul? Tapi ketika kemarin Laskar FPI yang meninggal, umat Islam meninggal di kilometer 50 Karawang, sampai kaina beritana Tapi kita umat Islam tidak perlu bereaksi berlebihan. Ulah kudu dia mau hartian mau lidenge dia. Bener kan tuh? Mau lidenge. Takbir pak kencang-kencang di monas takbir. 13 jeding Jokowi lagi ente. Nggak capek-capek dia. Lalu bagaimana? Perkuat ibadah orang, tingkatkan ibadah orang, tuntut jaga di poe kiamat. Gitu umat Islam. Betul atau tidak? Tuntut jaga di poe kiamat.
di hadapan pengadilan Allah, tuntut. Aing bakal nuntut nih kayak. Nu dituntut Jokowi kuai. Kagok kuru dia aja mah. Tuntut. Ulah kudu demo. Nek naon demo? Capek-capek. Betul tidak? Tingkatkan ibadah orang, munajat orang ke Allah. Geurah hayang geurah panggil Allah, hayang geurah ngalaporkeun, hayang geurah panggil Allah, hayang laporkeun ka Dewi. Aing mulu kamari batal gara-gara dia. Akibat aing tambah kurwa ini ya. Jadi kali. Ieu teh fitnah akhir zaman. Maka solusinya cuma satu. Perkuat kembali persatuan umat Islam. Sing-singkan urusan partai, urusan bendera, urusan warna, sing-singkan. Kedepankan kepentingan agama. Insya. Yang kedua, perkuat kembali pengajian. Ulah dikendoran pengajian, ulah dikendor. Ya fitnah akhir zaman teh geus mulai karasa. Maka ibu harus punya peran aktif. Lamun ibu boga salaki sebelum ngaji malam Salasa, ulah eureun magahan ka salaki, ulah eureun. Omongan ku ibu. Lamun diomongan teu ngadenge keneh, tarik ceulina jiwir. Bari dicekel ceulina. Ngomong ibu ka salaki, Pak, atuh kudu mikir, hirup di pabuaran, ngaji mingguan teda, bulanan atuh kudu kudu isin kaum, jang geus kol, moal kebel gemod. Kayak kebel-kebel masalah kita teh mikir. Cek salah kita teh. Kayak ngerek ngilu ngaji. Iraha setahun sekali. Iraha kayak di palahiyah muludan ngilu ngaji. Ayeuna ngilu ngaji muludan. Alhamdulillah. Pan satahun sekali muludan mah. Cek salakina aing mah cenah lamun ka pangajian leumpangna terakhir bae. Kurang kitu Kak. Isin di haruan ku batur. Leumpangna terakhir. Karena leumpangna terakhir teu kabagian tempat. Deket masjid geus pinuh. Nu digigir masjid geus pinuh, di jorong geus pinuh, teu kabagian tempat. Kabagian tempatna deket kandang embe. Gek di kandang embe. Lah cenah nu penting aing ngaji di kandang embe. Maklum jalma tilok ngaji ieu. Kakareke gek diuk. Lenggut bae kikian. Bari hees. Kikian bae lenggutan. Teu sadar horeng di jero kandang embe aya embe lalakina. Disangka ku embe ieu jalma ngajak gelut. Atuh mundur memang tetalanja. Buladag be atuh gelut jeung be. Si eta batur mah ngadengkeun pangajian, si eta mah bakbek gelut jeung be. Eta peci kuat pinuh ku teh embe. Tapi hebatna naon? Bagian ngabagi berkat mah meunang teh si eta meunang. Aneh aing meunang teh si eta meunang. Geus menang berkat mah mabur we balik cenah. Alah cenah aing ngaji geus cenah berkat menang baliklah cenah. Balik eta urusan. Karena tilok menang berkat ka eta sapanjang jalan berkat dikodokan bae ku si eta. Maksudna hayang nyaho ieu posisi daging aya belah mana ieu? Dikodokan belah di cirian. Maksudna bisi datang ka imah rebutan berkat jeung anak pamajikan manehna mah geus nyaho posisi daging aya belah mana. Cek ben aman pan mah kusaha. Begitu datang ka imah gidig mau berkat eta pamajikanna bunga aya kaget aya. Bunga neuleus salaki datang ti pengajian bari mau berkat. Alhamdulillah salaki aing balik ngaji mau berkat. Jeung salakina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barang di deuleu pecina pinuh ku tembe. Ceuk pamajikanna ari kakak kumaha ngajina. Enan dia cenah. Atuh eta tembe ka hulu-hulu kumaha tadina ka? Ulah loba omong dia cenah. Embung ngadongengkeun sia embung ngadongengkeun isin. Gengsi ngadongengkeun mah. Ulah loba omong. Nu penting aing daek ngadenge kana omongan dia, daek ngaji setahun sekali, iya bukti ngaji aing menang berkat. Geus daripada ngalobakeun omong, mending keneh ngadar berkat dia. Dibuka be turub kejo, berkat eta. Begitu dibuka turub kejo, bret pareum lampu. Waduh, ka ieu pareum lampu kumaha yeuh? Kunaon tuh? Lain daharna kumaha? Alah, cenah dahar ieu pake jeung bingung dia mah dahar moasa sampe kana ceuli cenah. Pasti kana sungut sejong bae. Atuh eta mah anteng nyaho ieu posisi daging aya belah mana nyahoan. Diceklan bae kieu bae. Geus kira dahar bae cenah. Belawak salaki mah ngadahar daging. Ari pamajikanna goreng nasib, salakina mah ngadahar daging, sae pamajikanna menang laja. Laja. Maklum, poek itu kadeuleu. Ceuk pamajikanna, heueuh kanya. Allah mah adil kanya. Kakak nu ngaji, kakak nu menang pahala, kakak mau ngegel daging meureun. Ya kula mah ngaji henteu pahala teu meunang kula mah ngegel aja.
cek salakina lebok dia tanya mana cara rewe dia lebok omong teuing karena lajan udah ku pamajikan kontan harita keneh mulus beuteung waduh kaceun ieu mulus beuteung kunaon laja hayang ngising kaceun atuh modal dia ka ditu anteur ka japoek dianteur ku salakina ka WC begitu datang kana lawang WC salakina rek parkir ditarik kerah bajuna ku pamajikanna ulah ka jauh didinya bae diuk ya kami poek sieun eta salakina kieu di lawang WC mana kebel modalna maklum keur mules ieu beres modal rek pamajikan rek ngisang neangan gayung di kamar mandi teu panggih cek pamajikan ka cenah gayung ka mana aya lin cenah di didinya eueuh ka cenah aya teu aya ka wayahna cenah pangtiang di dapur pupar-papar salakina neangan gayung horeng eta gayung dipake ngaganti oli motor anakna eta gayung aya olian campur bensin teh karena jengkel salakina eta gayung dibikeun bae ya gayung ari disangka ku pamajikanna husnudon pamajikan salaki aing ngadadak soleh pamajikan rek isang kuat disiukeun caina dianggap cai puguh oli tolol karena poek teh kadeuleu eta oli hantem dipake ngisang ku pamajikan bisa dibayangkeun ku teteh eta oli urut campur karate apanya dipake ngisang atuh renyeng boboganan padahal datang keluar kak kadi ge naon tuh lain sugan kami mecenah kakak tadi merecai pan dia metana ge gayung ka aing tolol ari kitu sugan kami mecenah eta gayung cai pan aing mah poe teh kadeuleu heueuh kami ge saruan teu neuleuh cenah ari kitu horeng oli ka campur bensin oli laju dipake ngisang alah sia terus ayeuna cenah araratul bobogaan kami lain naon cenah bisi infeksi doang eta ngadenge pamajikan bisi infeksi khawatir salakina khawatir mun sabah khawatir jaboga hiji ieu pan cadangan cadangan model Muammar boga cadangan ngeunaheun mehna mah infeksi hiji aya kene cadangan hiji deui ieu boga cadangan khawatir cek salakina waduh bahaya ieu geus enak kieu cek salakina aing mah inget keur zaman sakola aya istilah P3K pertolongan pertama pada kecelakaan wayahna si ayeuna geura ka kamar ngadangkak di kamar engke waing disorotan nu mana nu infeksina nurut pamajikan aja yang cager begitu datang ke kamar pamajikan ngadangkak disusul ku salakina maksudna rek disorotan neangan baterai eueuh HP teu boga ari ngodok kana kantong aya korek jepris aya korek gas maklum salaki keur panik ieu terpanik eta ngahurutkeun korek bari ngageuder begitu korek hurung horeng eta korek deukeuting kana bobogan pamajikan bisa dibayangkeun ku teteh oli campur bensin begitu neuleuseunna pan langsung nyamber jeblug kahuruan atuh geger sapabuaran kahuruan kadenge ku nu keur ngahadiran mudan naon teh nu kahuruan NCB tadi kabel listrik teh cenah dina kompor gas ceuk eta jelema terminal aing kahuruan ngadenge terminal kahuruan bubar anu mulu dan harita keneh panasaran hayang neuleuh terminal anu kahuruan sakitu anu kapiatur mudah-mudahan manfaatna anu leres eta hidayah ti Allah Subhanahu wa taala anu lepat tina kadepan pribados mugi ageng hapunten sakitu anu kapiatur akhiru kalam hadani Allah wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.